samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Alhamdulillah kurang sadayana ada bayinan enggak? Mereka kecelakaan. Mereka bayinan. Ustaz di Pak anu memang anak kuring anak kanjena kapan sudah kasih kuring anu alhamdulillah dari kendana kalau ayah kendana ayah mana wae kira wae mempertimbangkan waktu alhamdulillah biasa berbantuan pendapat kurang dalam kurang baik anu diperintah lalu dikerja Rasul sok sebantuan dimana wae masalah utama tidak tertentu. Saya orang lain bisa di lain batur begitu dari nada Tuhan kita pun wah itu tidak rasakan dari bawah. Kalau bisa saya dengar tahu itu wah itu saja masih waktu sampai waktu bisa supaya nerangkan baik hantar kuring maupun anu aya dina mana anjeunna mangga esakan. Sila kana pendapat anjeunna waktu sama tempatna disanggakeun ka anjeunna. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman ahli tadarus anu dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah urang teu aya kendat-kendatna mugi syukur ka Allah Subhanahu wa taala tina mang pirang-pirang nikmat anu parantos dilunsurkeun ka urang sadayana. Utamina nikmat iman, Islam tur sehat. Margi teu saalit jalma hoyong nikmat eta teh susah gitu. Teu saalit jalma teu kenging nikmat eta. Begitulah ikhwatin rahimakumullah, mudah-mudahan tiap aosan urang sadayana ba'da maghrib dibalas ku Allah Subhanahu wa taala tiap urutna janten pahala tentunya. Amin. Mudah-mudahan ngaos urang oge thalabul ilmi urang tentu ieu teh dilunsurkeunna hidayah taufik oge magfirat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Simkuring dina waktos ayeuna moal ngalanjutkeun hanca kedua ya. Awal ngabahas anu sanes supados engke lebih terinci maki perkawis warisma memang kada satu sumber gitu nya supados paham ngatos gitu. Nah insyaallah dina kasempatan ayeuna kurang sasarangan bahas hiji hadis di mana orang pada tos uningan sadayana ya ngeunaan pertolongan Allah Subhanahu wa taala ke dina poe kiamat ya. Poe kiamat utamina oge tepatna di padang mahsyar ieu mangrupikeun hal anu berat pikeun urang ya. Margi dina sababaraha riwayat diuningakeun ketika urang sadayana bangkit dina alam kubur teh tos dibentenkeun ya. Mungkin urang ge bararenten ditingkeun teh tapi mudah-mudahan sami dina kasorehan. Diurangkeun dina salah sawes hadis ketika kaluar dina alam kubur teh kan aya anu dirobah wajahna seperti kera monyetnya. Aya oge anu berjalanan menghadap Allah atau nabi menuju
menuju panggilan Allah teh berjalan teh ku wajah-wajahna. Nu tadina urang biasa jalan kaki teh ku sampean. Engke mah aya jalma ketika keluar tina alam kubur teh menghadap pengadilan Allah di padang mahsyar ku wajah-wajahna. Alhamdulillahnya. Aya nu wajahna putih berseri. Aya oge nu wajahna hitam kelam. Nah teras oge saatosna dikempelkeun di padang mahsyar matahari didekatkan 1 mil. 1 mil itu berapa? Akhirnya mah 1000 kilo akhirnya. 1000 kilo ya? 1000 kilo. Ya. 1 mil. Kacida panasna. Ayeuna oge anu mang juta-juta mil, jutaan mil itu ayeuna karaos ukuran panasnya. Jagong bisa garing. Pokoknya mah tiap popoean naon bisa garing. Eta teh saking eta teh jauh pisan mungkin dideukeutkeun. Makana dina salah saeus hadis diuningakeun saking panasna eta sampai bercucuran keringat teh. Aya anu sampai kana muncangan gitu kan ya. Aya anu dugi ka naon lutut gitu, tuur, aya oge dugi kana perut gitu. Salaput sirahnya. Aya anu salaput hulu, salaput sirah gitu. Bunyi ku gesang. Bunyi ku gesang, kekalbekan gesang sampai Rasul teh ngajelaskeun ieu tah. Nanti ngajelaskeun ku tanganna gitu. Aya nu tilelep ku kesang sorangan. Tergantung amal pagawean. Amal urang di dunia gitu. Ya. Dina kayan henteu pakaian berpakaian gitu. Teu alas kaki teu berpakaian coba kabayangnya. Dugi ka Siti Aisyah manaroskeun ka Rasul. Ya Rasulullah atuh kumaha lamun teu dibarajuk mah? Teu bakal silih tingali gitu nya orang. Tapi si Rasul jika kabayang gitu mah, wah itu mah gini mana gitu leuleus gitu nya. Itu mah lemet gitu nya. Pasti bakal gitu. Tapi si Rasul boro-boro merhatikeun kitu. Merhatikeun amal sorangan istri pun. Zamanna beda. Geus teu mikirkeun hal-hal kanikmatan dunia gitu. Mikirkeun teh nah urang teh bisa lolos mah tina ujian teh gitu. Ya tentu ujian ketika orang di dunia kan tembongkeun gitu. Rekaman teh mungkin orang bakal poho karena rekaman eta teh, tapi ketika orang ingat gitu. Ya, tadi teh berbuat kieu bisa ayeuna ka tatangga mana teh pernah nyeri tatangga, urang teh poho, tapi pas di rekaman di nanti diulang deui gitu. Oh nya waktu hari teh bakal kagambar ku urang sadayana. Setiap amal perbuatan anu pernah dilakukan di dunia, baik eta kecil atau napi agung, teh bakal ditemongkeun ku Allah teh. Ya. Nah, kukituna jadi pelajaran pikir urang sadayana bahwa engke dina poe akhir teh bakal berat pisan pertanggungjawaban urang teh. Kitu nya. Berat pisan gitu. Nah, anu bakal dibahas kusim kuring hiji hadis di mana ieu hadis teh anu bakal nulungan jalma ngaringankeun beban atanapi anu bakal Allah nulungan ka jalma di mana di padang mahsyar. Aya 7 golongan Pak, 7 golongan. Nah, jadi pelajaran yang urang sadayana upami urang kalebet kana di antara anu 7 eta insyaallah urang bakal selamat. Ya, di padang mahsyar bakal ringan gitu. Henteu seperti anu sanesna anu biasa ngalakukeun pagawean maksiat. Rasulullah mengingatkan sab'atun yudilluhumullahu fi dillihi yauma la dilla illa dilluh. Ayat 7 kelompok 7 golongan di mana eta 7 golongan teh bakal dipasihan naungan ku Allah. Hati naungan teh dina hati perlindungan atau nanti pertolongan Allah gitu. Ayat 7 golongan ya. Teu aya
pitulung selain ti pitulung Allah. Teu aya naungan kecuali dalam Allah Subhanahu wa taala. Ya. Lamun urang di dunia masih kena bisa berharap nya urang misalnya boga salah maling ya maling urang boga pengacara halus di dunia mah bisa kena holos nya pengacara halus dan memang aya hukum di dunia mah bisa jadi nu benar disalahkeun nu salah dibenerkeun hukum di dunia nya dan bisa dibeli teh hukumna gitu tapi ketika engke di pengadilan Allah di padang mahsyar malah aya sugan Allah bisa disogok moal ya da Allah teu perlu sogokan duit teu perlu duit gitunya jabatan teu perlu jabatan gitu da anjeunna mah Khaliq sang pencipta anu nyiptakeun sagala rupa termasuk duitnya termasuk kalimatan kan eta teh Allah sadayana. Nah nu kahiji naon anu bakal dipasihan naungan ku Allah teh pertolongan ku Allah teh al imamun adil pamimpin anu adil pamimpin anu mana tentu pamimpin sifatna umum baik eta pamimpin keluarga RT RW hulu gitu nya terus kepala desa camat nanti bupati gubernur gitu duika menteri presiden gitu teh jadi sadayana pamimpin gitu anu adil tak ieu anu bakal dipasihan naungan di padang mahsyar. Urang kalebet naon sababna boga keluarga. Pimpinan dina keluarga. Al imamun adil, pamimpin anu adil. Urang teu berbicara masalah RT RW eta malin luang lingkup urang, pamumpun uang tos kantos janten puduh nya terang lah gitu. Ngan sim kuring nya ngemut gitu dina rumah tangga wae sekup keluarga anu kecil atau nabi organisasi kecil kepemimpinan anu paling kecil kan keluarganya ya keluarga namun margina sedikit jumlahna gitu tara aya sugan ayeuna sakeluarga teh 20 jalmi gitu nya anak jeung anak istri murang kali mah ayanya bika budakna 18 mah gitu duka aya mungkinnya walau alam mungkin ayahnya mungkin oke aya rata-rata zaman ayeuna moal ayahnya kalau mau dianjurkan KB nya keluarga berencana ayah 14 diselam saya Masya Allah ini berarti ayah yes luang lingkup kepemimpinan yang paling kecil nah keluarga ya paling kecil keluarga nah ieu kudu bersikap adil terhadap saha yang terhadap anu dipimpinna gitu adil ka pamajikanana mun pamajikan dua berarti nya mun pamajikan dua atau napi tilu kudu adil gitu adil teh kumaha nah sarua nah ina boga pamajikan tilu boga duit 15 juta berarti 5 juta ewang gitu adil teh lain gitu nya ditinggal tina ke kebutuhanana dina Islam adil teh gitu adil teh sesuai gitu. Bisa jadi kan adil teh sesuai mun ayeuna pamajikan muka hiji boga budak 5 muka 2 boga budak 3 muka hiji muka 3 boga budak hiji tentu adilna teh lain disarwakeun tapi sesuai jeung kebutuhan anak saimbangkeun boga budak 5 tentu kebutuhan 5an budak 3 ditambahan teh gitu disesuaikan eta anu dimaksud adil lain sarua tapi sesuai kebutuhan anak gitu. Nah terus oke dina ngabagi-bagi ka urang kali sami gitu ya aya palibasa di urang upami masihan ka urang kali kan sebatas hibah gitu ya aya hibah gitu nya nah dina hibah mere dina mere teh kudu hati-hati orang tua teh kudu bisa berbuat adil gitu sok kadang-kadang kan seueur eta teh permasalahan di rumah tangga teh ku sikap orang tua anu teu adil akhirna jadi cekcok bibit permasalahan jadi cekcok gitu antara budak
lanjut jeung adit parasea gitu nya atawa teu akar, teu akur gitu. Ieu teh memang aya sapertos kitu simpuringnya di kantor aya rerencangan seluruhnya. Ngan cuma contohna sampai kayak dibunuh coba ya. Sampai kayak dibunuh. Naon sababna sarakah. Nu jadi lanceuk sarakah ya. Buku eta teh tanah geus dibeli ku budakna. Mun aya misalna meuli ka indung dan kitu nya. Saya meuli ka indung meuli ka bapak. Cuman nya salahna teh memang teu aya saksina saalit lah gitu. Aya rakana nganggap ketika geus nanti geus teu aya teh orang tuana eta milik kolot gitu. Kudu dijual dibagikeun. Padahal secara aturan mah ieu teh anu murang kalina adina apaleun tapi lanceukna sarakah teh gitu nya sarakah teh lah gitu. Nah gitu. Jadi anu dimaksud pamimpin anu adil teh nyaeta pamimpin anu bisa mere ya ka pamajikanna ka murang kalina sesuai proporsinya sesuai kebutuhan. Kumaha lamun pamimpin seperti pamimpin pikir rakyat gitu. Ya lebih besar deui kitu nya pamimpin pikir rakyat mah. Nan margina nya margi seueur anu dipimpinna gitu. Tah ieu komo harus lebih adil deui gitu. Ya, rata-rata kan di urang mawanya. Iya, di urang mah anu nyeuseul anu ngapar-ngapar teh. Anu seueur-seueur anu lapar-lapar eta nya. Aduh kinu deui lain urang teu dibere gitu kan. Nah, gitu nya mah ayeuna geus seueur kan sapertos bantuan teu rata gitu nya. Teu adil teh aya aturan aya nu gaduh emas geuning roncong menang itu bantuan. Gaduh sawah menang bantuan gitu nya. Ari nu teu gaduh nanaon bejeun dina kayaan teu sepuh teu tiasa usaha teu kenging nanaon. Nah gitu. Jadi memang adil teu adil teh intinya kudu bersikap adil teh di segala bidang. Keluargana diutamakeun di syarat teh adil eta oge. Misalnya menangnya tambah 5 karung besok ge. Ayo teu boga di aden deui. Nah, seperti itulah. 5 karung besok tadi. Jadi yang pertama anu bakal dipasihan naungan ku Allah engke dina poe kiamat teh nyaeta al imamun adil, pamimpin anu adil. Mudah-mudahan urang kalebet ka dimaksud eta nya pamimpin anu adil dina rumah tangga lah sehingga engke urang bakal dipasihan naungan ku Allah, pertolongan ku Allah engke di padang masa di poe akhir. Terus yang kedua, kuasa nasa bi ibadatillah. Ya. Seorang pemuda anu senantiasa ibadah ka Allah dina masa muda teh. Remaja duwi ka pamuda teh tusue ibadah ka Allah teh. Naon ieu dispesialkeun margi identikna nu namina remaja pemuda mah kan karena nafsunya. Keur bejeunna gitu. Aya paribasa pi amekeun sagala rupa teh pi amekeun ya. Aya paribasa batur mangka pangajian imang ngadon gali gitaran resep teh. Memang pamuda mah kitu. Aya aturan batur mah di masjid baca Quran, di masuk teh baca Quran gitu nya. Berita-berita untuk para ruku gitu. Dia memang karakter pamuda. Masya Allah lamun ayeuna aya pamuda resep teh ibadah. Aya nya upami aya pengajian suping, ngiringan pengajian. Salat 5 waktu selalu dilaksanakan. Nah, ieu ciri-ciri pamuda. Pamuda anu dispesialkeun ku Allah Subhanahu wa taala eta pamuda teh bakal dipasihan naungan ku Allah, perlindungan ku Allah. Terus nu katiluna warajulun nah qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Hiji lalaki anu hatena teh terkait ka masjid. Ngait ka masjid. Kegiatan selalu di masjid surah lainna gitu. Ingat teh ka masjid. Ketika orang di kebon ngong adan ingat ka masjid. Ketika orang sadayana menuju hare-hare nyasa gitu nya pergi bumi kerengan sinetron tah ke masjid
Dagerkan sinetron ingat ke masjid gitu. Masya Allah. Jadi di mana wae anjeunna aya keur kumaha wae ketika nya anjeunna ingat ke masjid gitu. Salat selalu di masjid gitu. Makanya sebagai petani ngomong adan tinggalkan heula aktivitas sumping ke masjid gitu nya. Tetapi seorang supir ketika ngadak adan heula ke masjid, masya Allah gitu nya. Rindu upami ayeuna di kota bisa duh rindu ya ke masjid Baitur Rahman sok biasa ngaos nya ba'da maghrib gitu rindu gitu, masya Allah. Nah iya seorang anu selalu hatena terkait ke masjid, selalu masjid gitu. Simkuring kantos waktu nanti syukuran kami di dirinya, syukuran kami di dia. Ustaz Asep menjelaskan bahwa Ustaz Sidik Amin termasuk guru simkuring kene aja nyebatkeun di mana orang hayana mun hayang tenang, hayang salamat gitu, hayang nanti diperhatikan ku batur, ingat ke masjid. Di masjid memang gitunya. Moal aya jalma anu sok katingal ka masjid dianggap goreng, moal aya. Justru diangkat derajat dulu soleh, dua ahli ibadah gitu. Masjid mah. Nah, makanya jami anu memang terkait ka masjid mah, ieu jami itu bakal diangkat derajat ku Allah Subhanahu wa taala. Diangkat derajat naon? Diangkat derajatnya di dunia ini diangkat derajat gitu. Maksudnya mah orang lain teh menghargai gitunya, menghargai anjeuna. Orang lain teh simpati ke anjeuna gitu. Masya Allah. Nah iya nu katilu. Terus nu kaopat warajulani tahaba fillah istima'a alaih wa tafarraqa alaih. Dua orang anu saling mencintai dasarna karena Allah wa tafarraqa alaih oge papisan teh dasarna karena Allah gitu. Nya biasa digambarkan ku urang ketika urang sadayana babarengan di masjid babarengan dasarna karena Allah nya. Urang maos sapertos kieu dasarna karena Allah naon ngalaksanakeun parentah Allah gitu dasarna karena Allah. Urang babarengan di masjid salat berjamaah tadarus Al-Qur'an terus oge naon tatalabul ilmi baik pembuat tafsir ya simkuring hadis misalnya tenapi ilmu-ilmu anu sanesna, masya Allah. Ieu teh termasuk ke sahabat kene ya. Dai namina seorang muslimah sadayana wikan saudaranya. Tapi teu setiap muslim eta bersaudara dina hati bebarengan kieu teh. Bebarengan dasar karena Allah, papisah oge dasar karena Allah. Di masjid geus papisah kayak gitu. Naon sabab dasar karena Allah kene. Aya musim kuringnya. Pada subuh pami di Masjid Al-Jihad cenah uama mereka pasir gitu. Saya dasar kan bisa mereka pasar gitu ya. Jadi papisah itu dasarnya karena Allah. Naon sababna? Bikin milarian nafkah kan ke keluarga. Sedangkan milarian nafkah ke keluarga kan wajib kene sami. Ya, wajib. Dasarnya karena Allah, babarengan dasarnya Allah, papisah oge dasarnya karena Allah. Urang mah kan ayeuna uwi di masjid ayeuna ya, uwi ka bumi gitu nya. Babarengan yang keluarga itu dasarnya karena Allah kene. Jadi ketika orang diniatan segala rupi, segala sesuatu dasarnya karena Allah, insya Allah bakal lillah gitu. Lelah nanti bakal lillah nyawa gitu nya. Lelah nanti capek orang teh bakal karena lillah, karena Allah, insya Allah. Terus oke, nusalajengna warajulun da'afu imra'atan dataman sibin wa jamalin. Ya. Seseorang anu diajak hina ku hiji istri gitu. Baik eta istri teh geulis gitu. Boga jabatan. Kemudian anjeunna nyebatkeun ketika diajak hina teh ini akhafullah. Kuring teh sinten. Gambaran mah kieu. Pak Ija misalnya ke di jalan terus aya istri isi eta teh boga jabatan istri kepala desa misalnya geus deui boga ka Pak Ija misalnya gitu nya. Pak Ija ayo cenah awang ka ditu main misalnya gitu nya.
Nah, itu di antara ujian bikin orang sadayana dina nya, bikin orang sadar lah gitu. Kadang-kadang kan memang betul anu namina istri mah ketika keluar rumah teh memang ya pengaruh setan. Seksi siapa? Dul subang mah gitu nya. Lamun geus kaluar mah lah penasaran sok sanajan petot oge gitu nya. Katingan petot cek batur mah, tapi kadang-kadang disieun ku setan alus jadi alus we gitu. Nah, gambaran masa pas gitu. Lamun dina sejarah mah Nabi Yusuf kan ini ya. Nabi Yusuf anjeunna seorang pemuda anu tampan gitu. Digoda ku Zulaiha gitu nya. Istri seorang saudagar kaya gitu kan. Saudagar kaya terpandang deh gitu. Nya geulis, nya boga kedudukan, diajak zina, iya anu dimaksud teh gitu. Tapi Yusuf lain hatinya teh aya. Da anjeunna oge normal gitu. Normal. Mung leuwih sieun ku Allah. Inni akhafullah. Kuring teh sieun ku Allah. Masyaallah lamun aya seperti itu di dieu eta kalebet kana wa rajulun da'at imra'atan data mansibin wa jamalin. Gitunya. Ini akhafullah. Tapi anjeunna sieun ku Allah. Terus anu ka genepna wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Seseorang anu bersedekah. Sedekah teh naon? Sedekah teh nya ini maksud dia mah nyata infak, tapi sedekah ku harta. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Anjeunna ngeluarkeun sebagian hartana fa tapi nyumputkeun gitu. Disumputkeun alim diketahui orang lain. Hatta la ta'lamu shimaluhu matung fiku yaminu. Sehingga tangan kiri teh apaleun dikeluarkeun ku tangan kanan. Kitu nya. Hartina anu deukeut teh apaleun. Naon dikeluarkeun ku urang teh gambaran kieu pamajikan teh apaleun, tatangga baraya teh apaleun gitu. Sabab sok jadi robah teh. Lamun ayeuna urang ngaluarkeun sebagian harta terus bebeja kadang-kadang teu satuju gitu. Contohna pamajikan misalnya ketika aya pelelengan wakaf misalnya. Sok bade wakaf sabaraha, wakaf berkala nih sebenarnya. Rencana bade ngabangun masjid ya. Waktuna sekian bulan deui, aya wakaf berkala per bulan sekian. Oh, cenah abi 5 juta misalnya gitu nya. Ketika ditanyakan ku pamajikanna, Pak sabaraha wakaf berkala gitu nya. 5 juta gede-gede teuing. Pan urang teh boga pamabutuh, budak sakola gitu nya. Coba hayang ngomari naon gitu. Bisa jadi itu terjadi gitu nya. Cekcok ya tungtung nama gitu. Makanya tina paraharinya mah beri yang tong berbeda gitu nya. Jadi ulah Jadi itu mah ulah gitu. Ulah loba teuing memang mere mah usul ulah loba teuing gitu ya. Jadi pasea. Jadi pasea. Mereka polot kan tinggal mana jadi pasea gitu. Nah, pada lainnya masih ka sepuh gitu nya. Ieu teh kan memang kudu gitu. Nyanyahoanan cenah. Padahal ai pamoget mah wajib kan? Wajib. Masih keneh galuh murang orang tua wajib. Kalau pamoget mah ka indung ka bapak wajib. Jadi orang teh urang mah lalaki ketika tos nikah kewajiban wajib, ka istri wajib, ka orang tua ge wajib gitu. Makanya lamun ayeuna aya istri anu ngalarang gitu. Nah, ieu bahayanya. Istri lain anu soleh gitu. Ya, pemajikan teu ngarti mah ngomong. Makanya perlu ngaji dan dirinya banyak. Ngaji mah paham gitu. Tapi kan aya orang lain mah berpikiran teh pan urang teh lain-lainan gitu. Orang tua memang orang tua, tapi kan orang boga beban deui. Aya anu berpikir seperti itu. Makanya Masya Allah jalmi anu bersedekah ku sebagian harta terus anjeunna teh nyumputkeun kana sedekahna eta. Ieu tah jalmi anu kagenep anu bakal dipasihan naungan ku Allah Subhanahu wa taala. Pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Anu katujuh terakhir warajulun seorang laki-laki anu
ngadoa ya ngadoa ngadoa dina waktu penting fafadat ainahu hiji jalma anu ngadoa dina waktu pentingnya dina waktu penting sepi jempling terus anjeunna teh fafadat ainahu sambil ngeluarkeun cimata gitu ketika ngadoa teh ngadoana teh dina waktu penting mun ayeuna tahajud bedanya sepertiga malam terus anjeunna ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sambil mengeluarkan air mata gitu. Nyuruhkeun cisocana. Ingat karena dosa, ingat karena naon teh ibadah can bener misalna mun salat masih kena talangke dina talangke, masih kena can bener dina gerakan, masih kena can bener dina teh bacaan dan sebagainya. Jadi terus dipenta ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala supaya dihampura segala dosana gitu. Supaya dihampura segala dosa. Nah, ieu 7 golongan anu bakal dipasihan naungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang kalebet kana 7 golongan eta minimal atuh hiji dua lah kitu nya. Upami ahli masjid insyaallah urang tos biasa ahli masjid mudah-mudahan urang kalebet kana nanti anu dipasihan naungan Allah Subhanahu wa taala. Kitu oge urang sok sodako, ahli sodako, insya Allah lah gitunya. Kurang kalebet karena hal yang tahu. Sakitu disimpulin, saat acan ditutup ya disimpulin nyungkeun tabihat di Purwa ya masih kena aya waktos hujanana ya, terkaitnya ieu lah gitu.